ngenakan make nah tapi kok tidak dekin bukannya tega duit aing ya perlu nang sih ya enggak dekin motor ya euy motor Bara duit Pak dik di bara motor diganti. dia oh ya yang namanya enggak dekin nama di mana kan itu hanya tak kaji deh bisa juta mah orang alasan keberatan teuing kos ieu mah wah berat kumaha harus kene ya masalah Komplit. mah kan duitna iya duitna orang aya 500 500 itu kayak dae kayak bunganya mana kajen lah tah aya 500 nah iya kajen ayo motorna iya motorna oh nya iya ngarep balik aja nih Ade. da eta lah kamari manehna ngagadekeun Kamari kene. buat tilu jeung ieu Ieu itu nu katiluna digadekeun teh. itu buka naon yang manehna nya Aing mah eta di rumah ada burung. Heeh. Motor segala digadekeun. urang teu pernah Aing pasti nya itu mulus nya digana mulus ya mah. mulus kamari geus kamari Ya alusan kene ieu, nu ayeuna ya. naon teh pamajikanna nyaun teu Asaan mah teh nyahoeun ceuk aing mah. ieu urang aya urang itu pe di tukang cing pusat sedikit eta kurang hiji aduh aya 300.000 deui alah tadi 500.000 udah ngadekeun motor aduh nah gila ye gila kurang keneh wae aduh kurang dua nama deui uyang aing ye Eta gini balik leumpang. Di mana motor? hah Motor di mana? gadekeun Oh, burung sugan ke budak sekolah kumaha? aya tak 300 Buset, duit 107 naon sugan. Sin bener aing ngomong teh, biraku motor digadekeun ka hiji-hiji nah geus digade-gadekeun wae eta kata Gus Encan wae digadekeun anak mana di sekolah isukan kumaha? ya sekolah we aing nyelot eta 300 Buset, 400 sakedeung banget lalaki burung sugan. aturan aing meunang ieu Mana menangna? nah tempot aku mata sia ta mata sia Tai merenan. Bawakanya nabi biki kolot dan biki hidang biki bulawan wae. Tiba botol hijau digade-gadekeun. Bulawan pisan jadi jelema teh.